Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza makanat jeung di mana-mana tamkin itu jawjah alias mikeun awakna. Oh kaharup aya paelna. Wa idza makanat jeung di mana-mana tamkin alias mikeun awakna sahaman jalma eusina awewe atawa zaujah. Yumkinu anu kongang itu anu kongang naon atamatu'u ngalap suka na biha ka itu zauja walau min ba'dil wujuhi jeung sanajan tina sawarehna pirang-pirang wajah wajabat tah wajib naon mu anuha pirang-pirang ongkosna atawa bayaranana itu zauja walau kana jeung sanajan bukti saha azauju salakina tetiplan eta budak leutik. La yumkinu anu henteung kongang naon jima'uhu ngajima jima'na itu tiplun izlaman a karena henteu ayana panyegah biji hatiha dina jihadna itu jawazah. Wa in ajaja ajazat jeng sanajan apesi jawazah anwatin tinawati bisa babin kalawan sabab goyri sigori anu salianti budak letik karotakin seperti ken rotak rotak te pongpet liang sesuatu naknya au marodin atawa gering au jununin atawa gelo la hente wajib in ajajaj lamun mah apes si jawajah bisigori kalawan letikeneh bian kanat korekaan yen bukti itu zaujah teh tiplatan eta budak leutik budak pentilnya budak leutik la tahtamilu anu henteu acan kuaten itu tiflah alwata kanawati fala nafakota maka henteu aya nafakah eta tetep laha pikeun itu zaujah tiflah wa in salama jeung sanajan masrahkeun ha ka itu tiflah saha al-waliyu wali na itu tiflah ila zauji kasalakina izla yumkinu karena hente imkan naon atamatu'u ngalap suka biha kalawan itu tiflah nginahan ngalap suka karena si zati tebeda sepertikan awawe anu nusus bihilapipan bikhilaf iman kalawan perbeda perkara sinate awawe atawa zawajahnya tahtamilu anu kuaten itu si manhu kana itu wati wayasbutu sarang tumetep naon zalika itu tamkina jawazah te bi ikrorihi kalawan ikrorna jawaz wabi sahadatil bayinati jeng kalawan nyaksianana saksi bihi kana itu ikrar au bi annaha atawa kalawan saestuna itu zaujah teh eta pigoibatihi tetep dina waktu teu ayana itu jawaz bazilatun eta anu ngarahkeun litoati kana toatna mulazimatun anu tetep nyicingan lil maskani kana imahna wana widzalika jeung umpamana itu mazkur au bi annaha